al-ikhlas, al-ikhlas. Dasarna mana seueur hadisna waqad warada fi fadliha ahadisu muta'addidah. Jadi banyak sekali keistimewaan keutamaan surat al-ikhlas. Di antawisna hadis riwayat Imam Bukhari wa qala Ubaidullah an Sabit an Anas qala, dari Anas berkata, kana rajulun minal ansor, dulu ada seorang laki-laki dari kabilah Ansor, ya ummuhum fi masjid Quba, sok janten imam di masjid Quba gitu. Pakana kulamab tataha suratun yaqra'u biha lahum fi sholati mimma yaqra'u bititahi qul huwallahu ahad. Jadi seeta pamegat laki-laki dari golongan Ansor, sahabat dari golongan Ansor, ketika menjadi imam di Masjid Quba untuk kaumnya, maka setelah palamakan ittata suratan yaqra'u, jadi sebelum membaca surat yang lain terus beres baca Fatihah senantiasa membaca surat al-ikhlas dulu di setiap rakaat teh gitu. Mun salat misalnya salat Isya nu 2 rakaat nu jahriyahna janten pas beres surat teh pas beres al-Fatihah teh maca heula surat al-ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Tos beres eta bismillah deui maca surat anu sanes. Kabiasaanana teh si pamugat ieu teh si sahabat ti golongan Ansor teh. Hatta yaqra'umina sumayaqra'u suratan ukhra ma'aha. Jadi setelah beres baca qul huwallahu ahad surat al-ikhlas kakara maca surat anu sanes deui. Ieu teh dicontohan ku Rasul. Kada bisa disangka naon kada dicontohan ku Rasul bid'ah neraka gitu. Itu bilih karena asal gitu. Itu kada hati-hati. Nah, terus faqala wa kana yasna'u dalika fi kulli raqatin pakalamahu ashabu, maka setiap rakaat senantiasa begitu. Maka sahabat yang lain berkata, kurang mah komen gitu, komen faqalu innaka taftahu bihadi surat sumalam taro annaha tajiuka hatta taqra'a bil ukhra. Muncul bahasa kurang Sunda mah ari maneh gitu, ari anjeun gitu. Naon ari anjeun setiap sok rakaat teh sok make wae surat al-ikhlas, tuluy dituluykeun deui ku surat anu sanes. Nah teu cukup surat al-ikhlas unggul, cek urang malam murek maca al-ikhlas unggul, ulah dituluykeun ulah maca surat anu sanes gitu. Lamun naon maca anu sanes teu kaing maca surat al-ikhlas komena teh, lamun rek al-ikhlas atuh euy cek urang mah gitu, ulah dituluykeun make surat anu sanes gitu. Nah komena teh gitu, lamun rek maca surat al-ikhlas gitu tadiha anjeun ulah maca anu sanes. Pakola, maka si laki-laki Ansor ini berkata, ma ana bitarikiha, aduh aku tidak bisa meninggalkan membaca surat al-ikhlas. Itu kata si laki-laki ini, rajulun min Ansor. In ahbabtum anna ummakum bidzalika fa'altu, jika kalian senang aku menjadi imam, kata si laki-laki Ansor ini itu dengan membacakan seperti itu, jadi al-ikhlas dulu baru membaca surat yang lain, maka saya akan menjadi imam. Tapi jika kalian tidak suka, aku tidak akan menjadi imam, kata si lalaki dari Ansor ini, sahabat Nabi ini. Wa in karahtum taraktukum,
Lalu wakanu yarauna annahu min abdolihim, lalu si kaum eta si sahabat nu sanesna ningal waduh ieu teh si pameget teh cekurang mah naon laki-laki anu utami pangutamana di antara kaumna beureun pangtiasana kitu pangtiasana wa karo ayu ammahum gueru terus si kaum didinya si masyarakat didinya di golongan ason itu di Masjid Kuba eta naon nikah teu mikaresep upami di imaman ku sanes si jalmi eta. Lalu palama taum Nabi ahbarul khobar, maka para sahabat anu sanesna sumping ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakola ya fulan sekurang mah diadukeun ka Rasul kunaon ku para sahabat si pameget eta teh itu maka Rasul ngadauh kitu ka pameget eta ya fulan mayamnauka antab alama ya'muruka bi ashabu, wahai fulan kenapa kau menolak permintaan teman-temanmu supaya kau ketika sholat teh lamun mau baca al-ikhlas sungkul teu kayak dituluykeun gitu lamun naon upami bade baca surat nusanes teu kayak baca surat al-ikhlas. Kenapa kamu tidak menuruti kemauan sahabat-sahabatmu? Wa ma hamaluka ala zumyadi surah bi kulli rakaatin, apa alasannya sehingga engkau di setiap rakaat senantiasa membaca surat al-ikhlas lalu dilanjutkan dengan surat yang lain gitu. Qala kata laki-laki dari Ansor ini, qala ini ahabuha, wahai Rasul kenapa aku tidak meninggalkan membaca karena aku mencintai surat al-ikhlas, resep membaca surat al-ikhlas. Maka kata Rasul qala hubbuka iyaha udkhilaka jannah, cintamu kepada surat al-ikhlas akan menjadi wasilah kau dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Janten panginten di antawis hadisna itu janten di antawisna naon panginten sebab mendapatkan ampun Allah Subhanahu wa taala teh nyaeta nyeueurkeun maca surat al-ikhlas ke panginten hadis-hadisna urang baca sanesna. Panginten urang kana tafsirna heula kitu terakhir panginten dina dieu itu sareng naon naon dina persos kira ari pada tahun baru seueur haram natal geur ngucapkeun selamat natal cek ieu jadi kurang kabahas dina surat al-ikhlas kayak padilana hitungan-hitungan sabaraha aya dina hadisna gitu. Tapi urang kana asbabun nuzulna heula. Qala al-Imam Ahmad dalam tafsir Ibnu Katsir hadasana Abu Sa'id bin Muhammad bin Musir As-Sawqani hadasana Muzaffar Ar-Razi dan seterusnya anal musyrikin qalu li nabi, jadi asbabun nuzul sebab turunna surat al-ikhlas teh jadi jalmi musyrik nyarios ka nabi ya Muhammad ansib lana robaka sipatan kumaha pangeran anjeun teh gitu. Kumaha pangeran anjeun teh wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka lumsul ayat surat eta surat al-ikhlas. Di mana surat-surat al-ikhlas gitu datu aya kan biasana kan nami-nami surat teh di antawisna alasan disebut teh bisa karena di awal ayatna misalnya surat aduha karena di awalnya diawali dengan kalimat aduha atau di akhir ayat. Ari al-ikhlas di mana dina qul huwallahu ahad aya al-ikhlasan gitu aya hati eta aya lapad al-ikhlas tapi dinamian surat al-ikhlas gitu. Tahu pami dina kitab dina tafsir Munir sunniyat bi asma'i katsirah asyaruha suratul al-ikhlas. Jadi surat qul huwallahu ahad teh surat qul hu gitu namanya teh seueur tapi numpang masurnya eta surat al-ikhlas. Ikhlas teh bersih gitu bersih
bersih. Sumiat gasul kata asal wa asuratul ikhlas li anaha tatahadasa anit tauhid al kholisi lillahi azza wa jalla. Jadi kenapa surat qul huwallahu ahad diantawisna dinamian surat al ikhlas padahal teu aya lapan al ikhlas lamun aduha pada zaman aduha teh aya kan lapan waduha gitu atanapi naon misalnya surat naon alpil aya gitu naon alam taro kaifa fa'ala rabbuka bias abil pil aya ayatna itu dinisbatkeun kana ayat. Upami surat al-ikhlas mah teu aya dina secara lapan mah gitu namun panginten li anha tatahaddasu anit tauhid sabab surat al-ikhlas gitu intisarina gitu eta nyarioskeun tentang masalah tauhid maka disebut ikhlas gitu, ikhlas bersih gitu, ngabersihkeun Allah Subhanahu wa taala al-munazzahi an kullu naqsin, ngabersihkeun Allah tina setiap segala kekurangan, al-mabra'u min kulli syirkin, terus membebaskan Allah dari mempunyai sekutu atau nabi tanding, wa lil annaha takhallusul abdi minasyirki. Jantan upami si jalmi mampu mengamalkan surat al-ikhlas maka terhindar dari kesirikan itu tina kesirikan upami mampu mengamalkan surat al-ikhlas. Jadi kenapa surat qul huwallahu disebut surat al-ikhlas karena di dalamnya intinya dari surat itu semuanya menceritakan atau mengabarkan tentang tauhid keesaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi al-kholisi lillah azza wa jalla al-munazzahi an kulli naqsin, jadi membersihkan Allah Subhanahu wa taala dari segala kekurangan dan membebaskan Allah Subhanahu wa taala dari sekutu gitu. Dan seseorang yang mampu mengamalkan surat al-ikhlas yakin kepada karena ajaranana isina maka insyaallah akan selamat dari kemusyrikan atau dari neraka. Terus ulang lanjutkan Bapak sekalian. Menurut jumhur para ulama annaha suratun saniyah wa isruna fi tartibi nuzul. Ini surat al-ikhlas termasuk surat ke-22 dalam tertiban turunnya. Gitu. Jadi kaul anu sahih gitu al-ikhlas mah naon kalebetkeun kana surat Makkiyah itu diturunkan di Mekah sebab li ana zamat aslu tauhid sebab di dalamnya mengumpulkan pokok-pokok ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayatnya kan qul huwallahu ahad. Qul katakan oleh Muhammad ketika orang musyrikin mengatakan ya Muhammad ansib lana rabbuka, beritahukan bagaimana Tuhan itu wahai Muhammad, maka Allah ngalungsurkeun ayat qul huwallahu ahad. Qul katakan oleh Muhammad wa Allah al-ahad, yaitu maha esa gitu, maha esa maha tunggal gitu, maha tunggal al-ahad. Jadi wa inamal maksud isbatu ana wahidun bidati wa sifati wa afali. Jadi Allah itu maha tunggal dalam zatnya, sifatnya dan afalnya. Lalu Allah us-somad, Allahu ari Allah us-somad, Allahu somad, as-somad teh walladzi yasmadu ila khalqi. Jadi Allah tempat bergantung, tempat bisa meminta segala sesuatu. Jadi orang kudu ngagantungkeun segala sesuatu teh ka Allah Subhanahu wa taala. Allah us-somad walladzi yasmadu ilail khalqu bi hawaijihim wa yaqsuduna wahdahu bisu'ali wat talab. Jadi Allah yang menjadi
tempat bergantung semua makhluk dalam segala kebutuhan. Jadi Allahu Somad, dialah Allah tempat bergantung, tempat meminta segala sesuatu. Terus naon deui Pak ayat katilu? Lam yalid walam yulad. Lam yalid naon apa sama? Lam yalid tidak melahirkan. Gitu lam yalid tidak melahirkan. Itu sabab naon lamun naon Allah melahirkan itu berarti naon sami sareng makhluk. Berarti lamun sami sareng makhluk berarti naon muhalun gitu. Nah, jadi lam yalid jadi tanjihun lahu ayyakuna lahu waladun aw bintun. Jadi kunyebatkeun lam yalid teh Allah tidak melahirkan. Jadi ayyakuna lahu waladun aw bintun, jadi membersihkan bahwa Allah itu melahirkan, punya anak laki-laki dan punya anak perempuan. Sabab lamun ngalahirkeun eta teh jadi nganapikeun kana sifat naon Maha Esana Allah Subhanahu wa Ta'ala gitu. Benten kan sareng naon cek Yahudi Nabi Uzair teh putrana Allah gitu. Naon cek Nasrani Nabi Isa putrana Allah gitu. Jantan upami urang ucapkeun selamat Natal berarti urang satuju gitu naon bahwa Nabi Isa teh putrana Allah, berarti jadi ukur otak tekenging sok naon ilueun panganten sok saeureut nata sok ribut selamat Natal tekenging gitu. Sabab urang sarua jeung itu naon menolak karena lam yalid Allah itu tidak melahir. Ayat Natal teh kan naon selamat atas kelahiran Nabi Isa. Jadi sarua jeung lamun ngucapkeun berarti urang teh satuju gitu naon dina masalah akidah kitu mah teu kenging naon dina masalah akidah mah aya toleransi. Nabi ge ari naon kitu ari bermuamalah mah kitu jeung naon tatangana kan keur di naon Mekah orang kafir, keur di naon keur di Madinah orang Yahudi. Tapi ari na masalah akidah mah aya toleransi teu ngucapkeun selamat kitu, selamat Natal ka orang Yahudi selamat naon kitu. Ari masalah akidah mah itu sok neangan alasan gitu. Jadi teu kenging gitu. Sabab naon tos jelas lam yalid tidak melahirkan. Berarti lamun urang naon ngucapkeun selamat naon misalnya selamat eta berarti selamat Natal berarti sarua aja urang teh satuju bahwa Allah itu melahirkan punya anak. Kalau Allah melahirkan sama dengan makhluk berarti baru itu mustahil gitu. Jadi lam yalid tanjihun lahu an ayyakuna lahu waladun aw bintun. Jadi kunyebatkeun lam yalid teh membersihkan dat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Allah tidak mempunyai putra ya, tidak mempunyai anak. Terus naon Pak? Lam yalid walam yulad tidak melahirkan. Lam yalid tidak melahirkan, lam yulad dan tidak dilahirkan. Lamun Allah dilahirkan berarti baru kan Allah itu wajib bersifat qidam, tidak ada awalnya tidak ada akhirnya. Lamun dilahirkan berarti aya awalna berarti baru. Lam yalid walam yulad gitu. Lam yulad jadi tidak dilahir. Nah qaulu lam yulad jadi kalimat lam yulad itu tanjihun lahu ta'ala ayyakuna lahu abun au umun. Jadi membersihkan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Allah itu punya ayah atau punya ibu gitu. Pami Allah punya ayah ibu berarti sama dengan makhluk berarti baru itu. Sedangkan itu jadi Allah ada sebelum segala sesuatu ada gitu. Allahu kana Allah walamakan. Jadi Allah ada sebelum segala sesuatu ada. Jadi Allah tidak butuh tempat gitu. Lamun Allah butuh tempat berarti sama dengan benda, sama dengan makhluk. Jadi Allah tuh butuh jihad kanan kiri atas gitu. Sabab upami kitu butuh berarti sami sareng
benda laisa kamislihi sayun, Allah itu beda gitu. Jadi laisa kamislihi Allah itu tidak tidak ada sesuatu yang sama dengan Allah, serupa dengan. Jadi Allah itu tidak bisa disangka-sangka, dia tidak bisa gitu. Jadi jangan memikirkan zat Allah, tapi pikirkan tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru ilah. Janganlah kita memikirkan zat Allah, tapi tafakurlah, pikirkanlah makhluk Allah sabab mual itu mual kahontal. Jadi Allah malah tablughul auham, Allah itu tidak akan sampai dengan perkiraan Allah kieu. Nah itu sanes, jadi laisa kamislihi, jadi Allah mah teu bisa diumpamakeun benten sareng makhluk. Lamun bisa diumpamakeun berarti sami sareng makhluk, itu bisa diumpamakeun. Itu terkait mikiran zat Allah. Itu alam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu walam yakul lahu kufuwan ahad, itu tidak ada walam yakul lahu, tidak ada bagi Allah Subhanahu wa taala kufuwan gitu, sesuatu yang setara atau sekutu gitu. Itu aya naon anu nandingan. Aya tadi antawisna tafsir surat Al-Ikhlas. Terus faidahna sekalian, dina hadis riwayat Imam Tabrani, man qara'a qul huwallahu ahad bi maradihi alladhi yamutu bihi lam yabtanna bi qabrihi wa amina min dawtil qabri. Saudara barang siapa yang membaca surat Al-Ikhlas, surat qul huwallahu ahad ketika ia sakit, alladhi yamutu fihi, sakit yang menjadikan ia meninggal, lam yabtana bi qabri, maka insya Allah tidak akan difitnah, tidak akan mendapatkan fitnah di kuburnya, wa amina min dawtil qabri, dan akan selamat dari doktil teh gecetan kubur. Janten upami misalnya menuju teu damang baca surat Al-Ikhlas atau can ngareles teh gitu, qul huwallahu ahad Allahus shomad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Berapa menit kemudian atau jam kemudian karelas, itu maka sauna lam yamtana fi qabri, maka tidak akan mendapat fitnah di kuburnya, wa amina min dawtil qabri wa hamalatul malaikat yaumal qiyamah yaumal qiyamah hatta tazizahu as-sirat ila zanah, maka nanti akan dibawa oleh malaikat meniti titian siratal mustaqim sehingga selamat dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Terus dina hadis sanes sanes riwayat Imam Tirmidzi, ya keistimewaan surat Al-Ikhlas kalian. Aya pami keistimewaan surat-surat kitab teh itu nyata kitab Fadailus Surat wa Ayatul Qur'aniyah ya, karangan Muhammad Said bin Alawi Al-Idrus. Tadi dinya aya sadaya surat aya diterapkeun kaistimewaan nana dimimiti surat tina Al-Fatihah dugi ka Anas diterangkeun keutamaan ayat sareng surat gitu. Di ayatnya dirinya gitu karya Muhammad Said bin Alawi Al-Idrus, itu dirinya di surat gitu keistimewaan. Terus man qara'a qul huwallahu ahad kulla yaumin mi'atai maratin mahaan hudunu bakhomsi nasana ila yakuna lahu dain. Barang siapa yang membaca surat Al-Ikhlas di tiap harinya itu 200 kali, wah gitu berat gak Pak sekali kita kurang payah sekali 2 kali atau ke sholat gitu 200 kali ke pengetahuan ya udah berat ya sekarang itu terang gitu pengetahuan. Masih hadisna misalnya aya nu ngomen doi juga di padilu amal beteunan naon, da masalah doi eta mah sanes naskoti tapi naon hasil ijtihad, bisa jadi cek si ulama A ieu dhaif, cek ulama ieu hasan gitu
Jadi masalah eta mah sanes naon anu qot'i gitu. Kan aya dina kitab eta ge naon aya dina kitab A ulama kontemporer teh ngadoikeun aya dina kitab B ngasahankeun kebubuh alasanna naon kedah teu apal naon karena biografi seorang perawi hadis alasanna teh nya mah da mal apal geus jauh ari ulama dulu geus ngasaekeun hadis eta ulama dulu mah sada leuwih deukeut zamanna. Jadi kitu aya masalah misalnya orang ngaji yasin malam Jumat dong ini panis ngaji yasin malam Jumat mah gara ditinggalkeun gitu. Aya masalah itu sanes produk mutawatir gitu. Lamun mutawatirnya gitu kan adikan ai nas teh aya gitu aya naon anu dilalah teh nas teh aya Quran sareng sunnah. Ari Quran kan aya dilalah masbut aya eta teh hilap deui itu Islami. Jadi anu bisa ditolak mah hadis mutawatir upami hadis sanes matak naon sok beda pendapat pemahaman teh. Itu lamun hadisna misalnya sahih atawa naon maka ulama teh dina nyimpulkeun hukum teh sok beda pendapat karena bisa jadi hadisna seueur janten upami mutawatir mah tos tiasa nawar mah bedah eta kitu. Upami Quran kan dilalahna jelas dilalahna petunjukna hilap deui aya dilalah masbut sareng hilap deui Ustaz Islami gitu. Nasna teh aya anu naon masbut sareng Al-Quran teh masbut tetepnya masbut tapi secara petunjukna iya tante hilap deui lah ya janten aya isian para ulama lah muan tadina segi yeuna gitu. Jadi kan Quran teh aya dalil teh aya nas teh aya mas dina Quran ge sami kan masbut tetep tapi secara dilalahna seperti hartos suci kan aya atau naonnya seueur da janten ari dilalahna masbut gitu tapi secara dilalahna nya kirang aya dua harti dina Al-Qur'an teh sapertos lah seueur aya kitabna itu teh dari lepas silap itu selami kaos eta teras nusanesna waman aroda ayyana ma ala firosi panama ala yamini summa qara'allahu wa tamara wa idza kana yaumul qiyamah yaqulu lahu rabbu ayya ibadi udkhul ala yaminikal jannah. Aya kalau pengetahuannya bisa kalian jadi barang siapa yang ketika tidurnya gitu panama ala yaminihi tidur di atas nyagigir belakang tubuh sumakoro kulullahu ahad maca kulullah wahad dia mah 100 kali gitu. Asal kian gitu kayak mayo we nyoba teh wawasan gitu yang sekali gitu. Hanya kuat syukur kuat gitu. 100 kali cenah paida kana yaumul qiyamah yaqulu rabb maka di hari kiamat Allah berfirman ya ibadi udkhul ala yaminika zana wa hambaku masuklah ala yaminika di atas sebelah kananmu al-zanata ke surga. Man qara qulullahu ahad terus aya hadis waraja Tabrani min hadis Ibnu Dailimi man qara qulullahu ahad di salat au ghairiha kata Allah baratu minan nar. Di barang siapa yang baca surat Al-Ikhlas dalam salat yaitu atau di luar salat kata Allah baratu minan maka insyaallah akan dibebaskan dari api neraka. Subhanallah. Terus man qara qulullahu ahad asromaroh bunyalau qasrun fil jannah barang siapa baca surat qulullahu ahad 10 balik maka akan dibangunkan gedung di surga. Eta seueur padilah surat Al-Ikhlas. Terus diantawisna ayu jadukum ayaqra fil latin sul Quran surah bidadana anjeun teu mampu dina samalam teh naon membaca 1/3 Quran maka para sahabat berkata qalu wa kaifa yaqra rasul ya rasul bagaimana kami baca 1/3 Quran qala
kul huwallahu ahad ta'dilu sulusul Quran, dengan membaca kul huwallahu ahad bandingi 1/3 Al-Quran aya menyebabkeun pahalana gitu. Itu atanapi naon aya menyebabkeun alasana sabab itu dina surat Al-Ikhlas teh naon ngumpulkeun naon 1/3 Quran nyaeta tentang ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala. Asyurnya hadis nafsu kalian. Ayat 11 kali mangga. Ayat 11 kali. Ayat nyaurkeun dari Ibnu Abbas man qara qulawat bilatin al-qamaroh, siapa yang baca qulawat 1000 kali di malam teh maka ketika ro'a Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana maka insyaallah akan bertemu dengan Nabi di dalam tidurnya 1000 kali. Wah, itu lumayan dipenser 1000 kali di barang siapa yang baca surah qulawat itu malam teh 1000 kali ro'a Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana maka akan melihat Nabi di dalam Allahu a'lam. Dari Ibnu Abbas. Panginten seueur yang sekalian tentang masalah surat Al-Ikhlas dari baca sadayana itu saperalaman. Itu 3 lamar seperti itu jantan di antawisna naon amal soleh anu biasa panginten kurang dilaksanakeun itu nyaeta jantan di paratosa di antara naon membaca surat Al-Ikhlas. Hilang deui yang bisa kata seueur itu doa-doa teh itu nu tong hilang teh naon panginten penting teh sayyidul istighfar, terus doa Nabi Yunus itu anu ieu anu gambil itu doa Nabi Yunus itu Islam. Terus aya hadis man istighfar duburi kullu salatin salah samaro imam tong istighfar. Itu janten seueur panginten hal-hal atau nabi amaliyah fil amal soleh panginten anu insyaallah panginten naon bakal ngingkeun ampunan Allah Subhanahu wa taala. Tapi hiji deui masih waktos itu amalut tajri uzuruha lil abdi bada mauti, amal-amal anu mengalir pahalana ketika seorang sudah meninggal. Rasulullah sallam dina hadis riwayat Imam Al-Bazzar hadisna sahih sabun yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabri. Ada 7 hal diantaranya yang pahalanya akan mengalir itu kepada orang tersebut sesudah ia meninggal. Bahwa fi qabri, dan ia ada di dalam kuburnya. 1 man alama ilman, orang yang mengajarkan ilmu terus ilmuna diamalkeun kudu sanesna gitu, maka insyaallah mengalir terus masih eta terus gitu. Misalnya ieu dibajakeun deui bapak misalnya terang ieu nangaos diwartoskeun deui bapak kayak pala terus itu mengalir man alama ilman. Terus au azronahron au ujrianahron atawa ngocorkeun kurang malah itu naon ngocorkeun solokan, itu ngadamel solokan kerja bakti itu naon keur mengairi tanaman jeung sajabina dipake airna ta eta teh insyaallah pahalana bakal mengalir. Au khabrobiron sok aya kana mun di kampung mah ngadamel solokan itu solokan teh si cairna teh kangge mengairi sawah itu kan kulot gitu panjang ta eta teh janten naon amal soleh itu pami ikhlas keur ngadamelna mengharap ridho Allah maka bakal jadi amal soleh naon ngalikeun pahala terus menerus gitu. Janten kunci nama ikhlas. Au habrobiron atanapi ngeduk
sumur urang kadamel sumur batur digunakan itu digunakan beureut saeutiknya yang mudah-mudahan mengadamel sumur jangan anak pamajikan sanajan kawajiban mudah-mudahan mah kalikeun pahala bisa ngadamel sumur umum itu nya kitu keneh di bumi ge mudah-mudahan insyaallah bisa caina digunakan insyaallah augoros anaklan atau naon nanam pepelakan kurang nanam pepelakan misal ke anak incu urang buahna gitu diala tanapi di naon di pauk monyet di pauk manuk sarua gitu naon bakal jadi sodako agar sanalan au bana masjidan atau membangun masjid au warosa mashaban itu bangun masjid atau warosa mashaban mewakafkan Al-Quran selagi Al-Quran dibaca maka terus mengalir au taroka waladan yastaqbilu pada atau ninggalkeun budak soleh anu senantiasa memintakan ampun bagi kedua orang tuanya. Nah di nomor sekalian panginten tos isa eta panginten anu tiasa kapiatur janten panginten naon wae anu tos dibahas di awal di akhir dalam kitab Asbabul Maghfirah mudah-mudahan aya sasikieun sabeuneureun sakolot anu tiasa diamalkeun ku urang sadayana. Panginten sakitu anu kapiatur kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.